min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Iman rahimakumullah, aya jalmi cicingna di gedong di perumahan elit, tapi hiji waktu ngalakukan kejahatan anak bisa ngabunuh, korupsi atau narkoba. Jelema kabur sieun ditewak ku polisi nepikeun ka leuweung. Aya di leuweung moal siga di imahna, moal aya fasilitas mewah, cek istilahna mah rice cooker oge eueuh. Nah maka manehanana tapi sanajan balangsak hirupna di leuweung kitu nya, hiji waktu mah embung balik deui ka lemburna teh. Sabab lamun balik ka lembur ditewak polisi ka penjara. Nah ini harapan hukuman akibat perbuatanana. Matak sanajan balangsak di leuweung oge kembae daripada kudu di kurungan di bumi. Di gambaran qati iman rahimakumullah, orang-orang Yahudi itu tidak akan pernah mengharapkan kematian karena mereka yakin dan sadar atas dosa-dosa yang telah dilakukan itu hanya akan membawa kepada siksaan. Jadi lamun misalnya maut teh, orang Yahudi geus yakin maut jeung yakin bakal aya balitungan. Sabab bukti-bukti anu nyata tentang adanya Allah, tentang mujizatan Nabi Musa, dan tentang kebenaran adanya bangkitnya setelah kematian seperti yang dipukulkan oleh daging sapi sudah mereka lihat secara jelas. Tapi ikhwati rahimakumullah, kalaupun harus mati ya teu sanggup gitu. Sabab lamun geus maot mah sing hareupeun teh siksaan, rumasa loba dosa. Antak mending cicing di dunia weh tong maot-maot. Kusabab sanaos dina kaayaan hirup balangsak sakumaha ge teu maot mah urang moal disiksa. Nya senang maot mah cek istilahna masih kena bisa sanajan teu nikmat hirupna oge tapi minimal teu balangsak nalika disiksa lamun maut. Ya anu disebatkeun dina ayat 85, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, dan mereka itu tidak akan pernah mengharapkan kematian karena disebabkan oleh apa yang telah mereka kerjakan dari dosa-dosa. Allahu alimun bidzalimin, dan Allah Maha mengetahui terhadap orang-orang yang zalim. Wala tajidannahum akhrasan nasi ala hayati wa minal ladina asyraku, dan engkau akan mendapatkan orang Yahudi itu orang yang paling rakus terhadap kehidupan. Kalimat hayatinnya ini dalam bentuk nakiroh, artinya kehidupan yang sifatnya umum. Sifat kehidupannya umum itu artinya kehidupan apa saja yang penting mah hirup, mereka itu pasti lebih besar kahayangna, lebih tamak, lebih rakus tibatan harus menghadapi kematian. Di sini tidak disebutkan bahwa kehidupannya itu adalah kehidupan yang nikmat, yang mewah, yang sehat. Henteu. Sanajan hirupna cek istilahna mah di dunia kene balangsak panyakit aya dina awakna tapi asal tong maot daekeun kene. Sabab manehanana ningharepan lamun maot mah bakal aya siksaan ku alatan dosa-dosa ngeus dipilampah. Naon ngadugikeun ka kitu, manehanana dugikeun ka ngaharepkeun yawadu ahadukum law yu'ammaru alfa sanatin. Mereka itu berharap kalau diberikan umur sampai 1000 tahun. Bayangkan 1000 tahun sikira kumaha kondisina. Wacana eta Nabi Nuh usiana sampai diutus 950 tahun, hampir 1000. Nah, ada pemahaman bahwa bener teh satahun zaman Nabi Nuh teh satahun ajeung zaman urang. Bisi perhetangan satahun Nabi Nuh mah da baheula pisan atunya.
Eta bisa jadi menghitungnya itu satu musim, sedangkan 1 tahun itu di sana ada 4 musim. Jadi kita tidak bisa menentukan dan menyamakan 1000 tahun kurang Nabi Nuh itu sama dengan 1000 tahun kurang. Sebab kan perhitungan syarat 1 tahun di kalender Masehi dan kalender Hijriah saja sudah berbeda, di rentang 11 hari per tahunnya. Maka ikhwatimah rahimakumullah, anu pokoknya Allah Subhanahu wa taala ketika yawadu ahaduhum law amaru apa sanate tate istilah mumaut Allah Subhanahu wa taala sebutkan sebagai yawadu ahaduhum law amaru apa sanate, padahal wa ma huwa bimuzahzihi minal adabi ayu ammar. Kalaupun mereka itu ditambahkan umurnya, tidak akan melepaskan diri dari siksaan. Ini tidak akan melepaskan diri dari siksaan ketika mereka diberikan umur panjang. Maka umur panjang itu bagi orang-orang yang berdosa hanya akan menambah siksaan. Melepaskan diri dari satu siksaan itu hanya akan menambah siksaan yang lain. Jika tadinya lamun anu berbuat kejahatan ditewak, kooperatif bahasa polisi mah manehana teh teu kabur, maka dia hukumannya itu paling banter sesuai dengan apa yang dia kerjakan, atau bisa jadi karena kooperatif dipasihan remisi, dipasihan keringanan. Tapi ku sabab kabur mata geus nambahan deui dosana teh. Dosa tidak kooperatif geus dosa anu pokok manehana. Bahkan lamun misalna kapanggih aya ningali daripada kapanggih nepikeun kawani maehan saksina. Nah, itu adalah bertambahnya dosa untuk menutupi dosa. Jadi lamun orang menghindari dari dosa, rumah saboga dosa mah kudu ditutupan, kudu di istighfaran, lain ditambahan dosa. Siga anu ngabohong kan moal beres kajaba ku ngabohong deui atawa itu cenah ngabohong teh moal katutupan kajaba ku bohong deui atawa jujur. Sabab lamun jujur mah lain ngabohong deui beres. Ya, si bapak teh balik mancing teh bebeja. Ka ibu teh cenah, "Di mana, Pak?" "Lembur, Bu, jauh keluar kota." Ieu ngabohong teh. "Luar kotana ka mana, Pak?" Ngabohong deui sing dawan bener. Eta cenah ka Cirata. Lain Cirata mah tempat mancing, Pak. Ciubeuna teh nya mobil dieu terus. Jeung saha inditna, Pak? Nya eta we jeung baturan di kantor. Nah, ada tadi dia ngaliwat ka dieu lain eta. Terus we ditutupan. Tapi lamun misalnya nyebutkeun langsung we, gimana Pak lembur? Apa hampuranya mancing heula tadi teu bebeja sanajan dicarekan tapi beres teu nambahan dosa. Nah itu ikhwatimah rahimakumullah, mereka tidak akan dilepaskan dari siksaan kalaupun ditambah umur. Makanya kata Rasul, "Khairukum man tala umuruhu wa hasuna amaluhu." Di antara kalian itu yang paling bagus itu adalah yang umurnya itu panjang dan amalannya juga bagus. Sedangkan sebaliknya yang jelek itu umurna pendek, kalakuanna umurna panjang, kalakuanana goreng katanya. Nah, anu mending mah meureunna umur sanajan pondok tapi HDA amal. Nah, paling rugina namun panjang umur goreng. Tanu rada mendingna pondok umur goreng amal. Ikhwatimah rahimakumullah, eta sadayana diserahkeun ka urang sadayana ku umur anu tos dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab Allah mungkas ayat dengan kalimat wallahu basyirun bima ya'malun. Allah itu maha melihat terhadap apa yang mereka kerjakan. Jadi khotimah rahimakumullah, kurang kamari sok asa geus boga tiket ke surganya, sok ngaji, sok salat gitu nya. Komo ningali batur nu tara ngaji, nu tara salat. Tapi ketika kita dihadapkan dengan rasa sakit, takut mati itu ternyata lebih berat ketimbang
keyakinan kita akan mendapatkan tiket surga. Tapi naon tah cincin ini amalan orang teh teu menenteramkan hati untuk meninggalkan dunia dan juga mapas akhirat. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.